kemarin berhenti paprika Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa di rumah dan penonton yang berada di studio, kali ini saya berada lagi di Kunpai. Kali ini saya akan melihat-lihat daerah yang sering atau daerah khusus untuk dilewati para para pekuliah subuh gitu. Daerah Gunung Payung. Kita lihat jalur-jalurnya. Katanya masih kena poek. Jadi engke cuang pasang listrik. Di belah mana wae cuang tempok kemon. Ah, ieu jalurna ka dieu. Anu osok diliwatan ku barudak jeung ibu-ibu bapak-bapak anu kuliah subuh ka daerah Cinaga ka ditu tuh. Jadi teh kan lumayan poek, jadi ge cuang pasang listrik. Di sepanjang jalan ieu mudah-mudahan nepi ka deukeut kalebak ka deukeut. Tadi saya markirkeun motor soalnya di jeung ge poek pisan. Aya dina tengah sawahna mungkin masih bisalah. Masih kaciri gitulah. Dan belah dia para roeknya teh cuang tempoelnya. Oh. Ye nu ku angin kamari teh jigana ye. Ya geus aya listrikan tapi ku tapi ukur nepi ka dieu ye. Listrikna ye waduh ye. Tuh buntu ye. Oh, waduh kalebakna waduh ye. Berarti nyokot jalurna ti dieu ye. Ah, dina ieu ye. Di kanap. Wah. Panjang siap duh. Aing pesena kalah. Kur 50 meter deh. Ya mah meureun 150 mah 200. Tuh. Duh. Ai sugan geus nepi ka belah dieu kitu tah kana katangka ieu ye. Sugan geus nepi kana tangka ieu. Ai sing horeng masih kena ditongoh boy. Anti ditu ka dieu teh kana tangka kalapa bieu. Kurang lebih 20 meter. Kurang lebih 15-20 lah. Aing geu kene atuh. Urang boro napasan 50 meter aya dina video singkat nama asa geus nepi ka belah dieu ka belah lebah ka. Tah nepi ka dieu kata tanyakan tah. Beda aya lampuan tapi da eueuh lampu na di dieu mah. Tuh. Berarti ti dieu. Tina tangka ieu atawa ti dieu ka ditu ge. Kedua 100. 100 meteran mah yuk. Adi yuk. Aing pesan kur 50. Duh aing mah. Wah. Woy. Mah. Atuh aing mah nepi. Lah kajian meli dewe di dia nuntutnya woy. 50 dewe mah. Kebel biasa. Atau 100 meter dewe mah kebel biasa woy. Supaya nepi kebelah dia yuk. Tah supaya nepi. Kebelah lebah ke dia soalnya di daerah dia anu poek gitu poek daerah dia mah yo tah daerah dia anu poek teh yo daerah dia anu poek teh ieu kudu ditunaan listrik tah datang ka ieu bener ieu
tuh tidi tuh datang ke iya jika nama terakhirnya deket itu atau deket jembatan kan tidi bawa nama saung ya itu berarti itu di saung deh. Nah gitulah tidi tuh kadi yuk kurang lebih 200. Oke pemirsa, mungkin segitu saja tadi penelusuran Iwing Porcelain. Iwing Porcelain hayang masang lampu ke penerangan jalan khusus bulan puasa kan loba anu ianya kuliah subuh gitu. Emang sih sok aya nu mau baterai. Tapi kan henteu kabeh gitu. Henteu kabeh baroga baterai gitu. Jadi hayang teh pluk di lampuan ami ami anu teu boga baterai ami kacangan tah kitu. Insyaallah pageto lah proyek ini akan segera dimulai. Saksikan terus di YouTube Iwing Porcelain. Aduh ngit. Aduh. Baju jubah celana cut bray. Ayo ah bye bye. Thank you.